Hiji, ulah ngobrol nalika bapak hareupeun. Kadua, ulah nyekel HP nya. Katilu, ulah lama makan belajar. Atos, siap teu? Siap. Siap nya? Oke. Tujuan pengajaran. Hiji, bapak miharep hidup teh bisa ngarti karena hati guguritan. Misalkan guguritan eta tos aya di luar nalar. Bapak miharep eta gitu nya. Jadi nalika ketika bade UAS kudu ngapal-ngapal deui tos tos hafal gitu nya, siga rumus hiji tambah hiji dua, tah bapak miharep eta gitu nya, hafal karena hati guguritan teh. Kedua, paham karena buku, karena buku karena warnana, karena patokanana, karena bentukna, jenisna. Bapak miharep eta tujuan di guguritan. Katilu atau saya opat, bisa ngidentifikasi. Nah, identifikasi naon? Hiji, bentuk buku, dua, strukturna, katilu, aspek kebahasaanna dari tina apa ya. Jadi bapak miharep eta, mudah-mudahan diajar guguritan akhirnya hidup sadayana bisa bisa memahami guguritan. Atas ya. Nah, naon wae Pak dina guguritan? Hiji, tadi dina tujuan kan aya paham kana guguritan, kana buku. Tah, materi nu bade dijelaskeun Bapak luyu sesuai dengan tujuan pembelajaran. Berarti bakal diajar arti guguritan, diajar arti buku, bentuk buku, jenis-jenis buku. Atasnya. Oh, 70. 70 nya. 70 teh nyaeta KKM atau KKM bahasa Sunda. Jadi nalika hidup sadayana kurang di 70, ketika kalian kurang dari 70, artinya di remedial. Jadi miharep kudu soson-soson ya, kudu bener-bener diajar bahasa Sunda supaya naon, bisa di atas 70. Jadi mau remedialan kayak si bapak teh saya di luhur ya. Eta kangge KKM bahasa Sunda. Nah, sisanisme tadi pas bapak lebet, Pak, nah ujung-ujung masang ieu balik-balik naon cenah nya, tataluncingan cenah nya, sanes urang main game ieu naon tah. Eh, bapak main kartu ya. Warna hejo. Nah, regepkeun ya. Anu warna hejo ieu pertanyaan, nu warna koneng ieu jawaban. Pertanyaan jawaban. Sok berdiri. Hidup ngadeg, bapak dibagikeun hiji ewang secara acak. Jadi kita pertanyaan di mana, jawaban di mana, acak gitu. Hitungan katilu, hiji, dua, tilu, sok neangan, langsung kudu neangan pasanganana. Misalnya ieu kebagian pertanyaan, itu kebagian jawaban. Akurkeun. Kalau misalkan beres, langsung tempelkeun di dieu. Opat orang hiji, orang kedua, empat orang katilu, empat orang keopat. Ya nilainya anu hiji berarti 100. Kalau heula itu teh. Jadi anu nentukeun nilai teh sanes bapak, tapi perjuangan hidup sadayana nya. Kedua 85, 80 jeung 85. Tah beres eta, itu langsung sadayana beres ya. Calik deui, langsung calik. Ulah beureum ka itu ka mana-mana, ulah. Lantos tempel calik langsung. Beres dinya, main game kedua. Jadi bagi kelompok. Nah, jadi bagi kelompoknya opat orang, opat orang. Oke. Nah, kudu ngakurkeun jika bahasa sindiran ya, kudu ngakurkeun mana pada lisan hiji, mana pada lisan kedua, katilu, jeung sampai beres. Diacak. Jadi panggilan obat tidak sadarnya 27 ya jadi 12. Jadi kudu bener-bener neangan ya. Dan ketika akhirnya teori nu bade bapak dijelaskeun. Atos teu? Atos ya. Tapi ada dokternya. Anu kahiji. Anu pernah nguping? Anu kantos nguping? Atos, atos ya. Di SD pernah diajar kieu? Biasana di SD mah aya warung sisi jalan rame pisan cinta meng. Aya mah di SD, SD mah ieu ayeuna mah diajarna. Kayak aturanna beda deui nya, aturan waktu terus tes strukturna ge beda deui jeung urang nya. Ayeuna contoh nu kadua, lanjutkeun deui. Tadi alam jelaskeun. Jangan lupa karena pada Marunda aya cap penjajah penjajah berarti dia kudu kenal kaya anak perang ya perang jadi sifat jelema teh perang salah sahijina nafsunya perang. Kedua, aduh Gusti anu maha suci sing abdi pangna abdi dugi ka teh kasepuh para Mesir maka sareng dir tega sepuh. Ayeuna mah ieu bahagia sedihnya nah bersedih adanya jadi kecil sifatna sedih salah satunya karena enak kurang karena ieu. Nah, kita contoh, orang sebut karena buburitan. Buburitan teh asup karena karya sastra puisi, kuncina kauger ke aturan hukum. Nantinya aturan Pak, itu naon Pak? Itu aturan, aturan itu membuat buburitan. Berikutnya buburitan mah lamun karya sastra kauger lamun mah aturan untuk membuat buburitan. Tapi jelaskan deh, kumaha? Buburitan nyaeta buburitan nyaeta sok buburitan nyaeta wangun karya sastra puisi aturan hukum. Tapi lamun hukum naon? Hukumnya nyaeta tadi. Ya. Nah, buburitan ingat ya. Dari nah. Nah, tinggali aya rumpaka kata tempat paling dengan orang Sunda ngaranna Sukabumi. Mana betah sabab alam endah Sukabumi dalam resmi ceuk cacandrana lain ngaran resmi ieu kunaon bahas deui nya. Nah, anu disebut ieu itu aturan tadinya tadi di bapak di teh aturan sami ge kos kangge aturan itu kos buburitan kos kangge aturan. Nah, biasana sakieu teh disebutna sakumaha sabaris atawa di Sunda mah disebutna sapada ya. Bukan sabait sanes sabaris. Kauger aturan jeung hukum. Bedanya aya bait sabait. Misalkan aya di hadapna aya deui sabait. Balik deui ke teh aturanna kaluhur deui. Misalkan hiji, ieu hiji, dua, tilu, opat, lima, tujuh. Balik lagi ka handap, aturanna teh hiji deui, teu bisa apa, itu bisa ya. Tapi balik deui ka luhur kudu tujuh. Teu bisa 4 5 yang genep, teu bisa 4 2 8, teu bisa, aturanna memang kudu tujuh ya. Ayat 7 baris disebutna di Sunda mah biasana naon baris teh? Terus dina unggal baris pada lisan aya hitunganna, ngangna, vokalna, misalkan suara vokal di dieu. Sama naon dia? Panuntun A ya. Aya Sunda vokal S hiji. Tujuh, naon wae? A, I, U, E, O, U, E. Kudu bisa ngabedakeun ya antara E surap, E jeung E. Ya, gerap atau sendawanya E. Ya, gerap asli atuh. Nah, biasanya disebut kitu teh guru lagu jeung guru bilangan. Ayo urang cobian analisis per barisna. Cobi nu kahiji, eta ngasar hiji, itu mapai. Sok mapai nya urang mapai. 12 12A. Kedua, nu katilu. Itu. Sok ieu. Tepat. Lima A, lima A. Lanjut. 7A. 7A. Nah, terus delapan. 5I. Terus terakhir. Nah, kita kumpul, ingat ciri-cirina, ya ciri-ciri buburitan, ini ciri-ciri buburitan, ya ciri-ciri pupuna. Nah, ingat ya, nu belah itu ciri-ciri buburitan, nu belah dieu ciri-ciri pupu. Watekna nafsu perang, nafsu perang teh tadi pupu naon? Durma, ingat ya, pupu durma teh ciri-cirina diwangun tujuh pada lisan, sifatna atau watekna nafsu perang. Untuk dicekapnya. Nah, yang kedua, sami. Cobi analisis deui. Kalau yang Kekuatan diri. Terus, oh, terus Sereji. Terus Sereji. Belanda. Terus. Terus. Nah, lamun ieu mah kunaon ieu? Mijil. Ciri-cirina pupu mijil mah diwangun ku genep pada lisan, watekna sipe bingung sedih. Cobi ayeuna abdi ka pupu durma tadi ciri-cirina naon wae? Diwangun ku sabaraha pada lisan? 7. Watekna Oh, ieu ciri-cirina naon? Mijil.